heula. Terus Bibi Jages aya di luar. Pasti dibukakeun pantona. Sidik ieu mah sila aing boga niat teu bener. Ku dewek ayeuna dibejakeun sia ka hansip atawa hayang ditalian ku sasapu. Jelema naon jaman kiwari teu boga HP. Tuh, dewek ge antar tukang sasapu, HP mah boga dua, jabaria kusana. Hehehe, saha si lain teh? Jurik, garong, atawa saha? Heuh, nya ieu teh. Lain duit menang. Maling dan. Heuh, ku kuring dibejakeun. Mun nanyakeun saha-saha nu kumaha. Yang sungking Pak Bupati, punten pisan, diri bari pola badega rada culangong, siga neuyan terangan nu teu simkuring teh gegeden nu nuju nanjung. Ampunten sakali deui keun ku simkuring urang warah. Sanes simkuring mah dokter Diran, asisten dokter Waji. Simkuring nu tadi siang nampi telepon ti bapa teh. Aya paleresan tos ngantos ti tadi. Hayu atuh dilebet, hayu atuh dilebet Riri di luar rumah.